alias pun jangkrik. Tah iya pun jangkrik teh kula. Hatur nuhun. Tos jasa nepangan mitra wargi. Kalayan di bantosku ibu juru kawih angkatan muda. Anu wastana Neng Lestari alias pun gaang. Mudah-mudahan dina wengi ieu tiasa ngehibur mitra warga sadaya. Tatih atuh tatih ngadeg sakedap. Dadah-dadah. Kalayan dipireueus deui ku dua juru ibi. Nugareulis racuni jangkis sajawa barat. Nutos teu bireuk deui. Tok badak tok mau dipajampangan mah. Anu kahiji Neng Sania alias Simon tok kalayan ditamih deui. Yeu mah leuwih rancunin leuwih alit jangkis kacida. Neng Silpi Anggraeni alias si Bajang Jumteak. Dina wengi ieu insyaallah baris ngahibur mitra wargi sadaya. Kalayan di kendang anu tos teu bireuk deui. Si geledeg mun kapungkur mah. Aduh. Si ayah dedi teh anu mantap anu belekuk samidin teh. Dina wengi yeuh baris ngahibur mitra wargi sadaya. Kalayan dipirik ku gamelan putra Mekar. Dina wengi yeuh baris ngahibur mitra wargi sadaya. Nah, utamina kanggo kawarga masyarakat Desa Wangun Jaya. Nyanggakeun hiburanana mugi katampi kalayan nyugema. Sakitu wae etang-etang itidak disimpuri. Kalayan ditutupu. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sate acan di dalam magelaran sok adat kebiasaan di iya wubongkon. Sate acan magelaran di dalam sok ayak diayakeun pagelaran atau napi dina wanda-wanda jaipongan dina ibing-ibing pola jaipongan kalih ditamihku acara dangdutan etang-etang acara mapaguayang wayang mung tipayun urang haturkeun mitra wargi ku hiji tawis lagu etang-etang bubukaning pamanggungan dina deungeut ieu aya laguna kembang gaduh nyanggahkeun. Oke ya, cara live sarang Eltra Studio Channel. Biasa di like, comment, subscribe di YouTube Eltra Studio Channel. Yang agak pun dulur Kang Yanto ah. Gantos ah. Allah.
robbal alamin dugi Gusti dang tayungan ka urang sarayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Rita Tila. Ulah hilap di like, di share, di subscribe, di komen saseueurna kanggo Eltra Studio Channel. Mugia langkung sukses. Eltra Studio Channel keren. Hatur nuhun. Yeah.